Kudrawa dugi karama Arya lepat sangka pajar kaula nyieun kurang ajar karama paman Arjuna eta sakadar suudon lamun kuwa dibalakakeun naon sababna hidup bedog kuwa moal kaget cing wa naon atuh alasan wa nah pergiwa ngabedogeun pergiwa moal luntur bogohna moal luntur cintana ka anjeun panah hidup dibedokeun ieu teh politik komayana ti aslinya. Aya Arjuna tulus ngawinkeun malah wa geus narima surat dina poe Jumaah teh wa teh kudu narima sasarahan. Cios kawin tulus. Tapi moal ka hidup nu bakal datang sasarahan teh ti aslinya. Gantina teh manrah komara anak singgana bakal ngawin ka Pergiwa. Pergiwa. Wa ampun wa paehan kaula wa. Cing yakin, cing percaya. Teu aya deui pibojoeun Gatotkaca saat sana kalau saja. Iwa tinyi Pergiwa. Pergiwa moal boga salaki lian ti ka Gatotkaca. Tengah jodoh Gatotkaca ka Pergiwa beuheung gua gantina. Hanas hidup ngagugu kawa. Hanas hidup milu kawa. Hanas hidup taat kawa. Aya anu bade seserahan dinten Jumaah saha? Urang astina. Saha? Manrah komara. Inu bakal ngajodoh ka Pergiwa Gatotkaca. Kumaha ieu teh lieur. Ongkoh mandrah komara nu bakal kawin ongkoh kaula. Uang nyaritakeun lain dek kawin mangga komara ka Pergiwa dek seserahan. Beda seserahan jeung kawin. Aya nu kawin anjeun. Ieu teh kumaha wa teh? Hidup bogoh ka Pergiwa enteunane wa. Wa nangtukeun hidup tapi salakinana. Nya kumaha carana atuh wa kapan Jumaah bade seserahan? Hidup wayahna kudu milu kawan. Urang lalajo nu sasarahan ecangkeun tina kaaral ecangkeun tina kanyeri jeung kabeurih wayahna babantu inu hajat ayeuna bantu mapang sasarahan datangna urang astina bantu ku hidup sarta temongkeun kaduluran ka Pergiwa pangke nu bakal tulus kawin Gatotkaca ku cara kumaha tempokeun gua bakar putra lidah jeung urang astina tapi ka perbah mana pinterna dorna diadu jeung wahnya asal hidup ngagugu kawa hidup bisa nahan nafsu engke di mana manrah komara rerendengan jeung Pergiwa cing kuat dia ampun wa sarua we jeung maehan kaula atuh wa sarua we jeung teung teuingeun nya lamun teu ngagugu kawa moal ngajodoh jigana sanggup panastina apa teh jawab sia ngomong ayo ngomong lain ge we jahanam jahat sia ngomong teu pisan-pisan wa aduh teu pisan-pisan eta kudu ada bangsat mah moal ngaku jadi kebugan heula mah gimana geus bucrut sakarang ngaku gerak nger urang kebugan heula ku asal ka magra heke gampil main teungeul paman Gatotkaca ngaku karena tuduhan ti urang astina yen anjeun nyokot Pergiwa henteu wa naon alasan hapunten anu kasuhun bade tumaros dupi putra aya di dieu ti tabuh sabaraha ti tabuh genep isuk-isuk waktu ti tabuh genep duwi kandangan ayeuna dupi wa kantos kaicalan kaula henteu Rama paman kantos kaicalan putra ti tabuh genep di kawatos ayeuna tabuh 8 langkung kaula teu kalengitan maneh dupi ti waktos diungkap ti tabuh genep di kadangan ayeuna wa kantos patebih sareng kaula teu parangan sareng hidup aya di dieu ku aya di dieu henteu kaicalan putra henteu upami putra dituduh maling dari Pergiwa upami putra dituduh maling nyi Pergiwa hartosna ieu tuduhan teh sanes bae ka kaula tapi ka uwa ku anjeun
bagi kaulah henteu tebih ti uang bener bagi kaulah henteu luntak ka mana-mana uang teh kalengitan ya ieu kalengitan tukang kaca henteu kita bukan tadi henteu lamun kitu Gatot Kaca dituduh maling sarua jeung uang dituduh maot biasa janten kitu Gatot Kaca bangsat uang ge bangsat kupina kitu kan nah uang bade nampi dituduh maling pergiwa apa dia paman upami paman nuduh ka Gatot Kaca sarua jeung ka kaula maling paman upama Gatot Kaca dituduh bangsat sarua jeung kaula dituduh maling sategesna Gatot Kaca teh jauh ti kaula kita teh Raya Arjuna teh kalengitan leres teu kalengitan Gatot Kaca lepat Ramaguru nah aku aki-aki teh kumaha aja segampi nuduh kitu aya waktos kanggo sasangem mang aya waktos disangakeun waktos ka saya punten nyuhun waktos ngalih ka bayun saya mundur ka samundur nya diukdak punten perkawis naon ya upama Gatot Kaca dituduh maling sarua Kresna ge dituduh ngabangsat maling periwat hapunten dina reresan dieu pun mang teh kolot dina istilah prul kuntul tinggal tunggu ular gagak tinggal tunggal leungit paling aya bangsat tadi tanah-tanah putri geus nyaurkeun datangna nu maot teh ti luhur ngagayabak jang-jangan saha deui jelema anu jang-jangan di dieu iwa ti Gatot Kaca kadua anger cenah ayeuna Gatot Kaca dituduh maling anger kacacanak eta mah teh janten masalah teu janten masalah bade pipiluan bade henteu teu janten masalah ngan istilah prul kuntul kari tunggu ular gagak tinggal tunggal leungit paling aya bangsat tetep miri-miri si eta nu hayang putri leungit ieu teh malingna durat maka diukur waktu ti eman tadi saparapat jam lumpat jumlah jam lain jeung kejadian jigana kurang leuwih setengah jam ti patamana lumpat ka dieu sedengkeun Gatot Kaca teh ditabuh genep jeung kaula di dieu malah kaula teu jauh jeung Gatot Kaca ieu hukum teu bisa ditolak deui nuduh ka Gatot Kaca tukang maling sarua jeung ka Kresna bangsat nah deuk tega menuduh bangsat ka kaula amoh pira kumaha deuk tega nuduh bangsat ka anger nah namun anger bade melaan bangsat eta mah duka kitu duka kapan Gatot Kaca teh ka mana nger mangke kolot dina urusan maling penjahat maling saurang dua urang baturna bisa wae ye jelema ngajedog di dieu bangsat setan bae baturna di luar cenah eta nu mautna teh buta jang-jangan si Gatot Kaca mah dulurna teh buta unggul di Pringgadani kolot mande keur micen salah sa Gatot Kaca jongjon ngobrol di dieu ti tahanana di luar setan bae nyokot putri naon salahna di kitu leresannya bener penjahat ya garong tetep manggil katantuan prul kuntul tinggal tunggu lar gagak tinggal tunggu leungit paling aya bangsat terido lamun si Gatot Kaca teu gantung saena gantung si Gatot Kaca gantung kakak saya kaula bade tumaros dupi paman Resi di Astina sumping ka dieu teh naha bade ngagantung Gatot Kaca naha bade ngawinkeun budak nya nikahkeun incu atuh naha ieu teh nagara hukum teh gamping hukuman jelema hiji saksi dua bukti tilu pangakuan kakara sirif ku bukti waspada ku nyata pro kuntul kali tunggu lar kali tunggu nya eta ge kaharti ku kaula mang dongkap ka dieu dekawinkeun naon ai putri aya nu mau upama mang maksud dekawinkeun incu datang ka dieu keur mang teu kedah repot make jeung fitnah ka Gatot Kaca sarupa nu penting putri aya nu penting Raden Mandrakomara nikah leungitna putri tanggung jawab urang dieu salirama teu kedah repot
Amang mah teu nyaho eueuh supaya aya we putri di dieu. Kitu mang mah. Kitu nyaner. Kapinu gawe leres kitu. Teu nyaho eueuh putri nyangakeun ka salira. Nyangakeun. Nyangakeun. Coba Kang kasak hareup. Pindah. Tiuk. Ayeuna akang bade tumaros karayi sareng ka para tatamu. Dina waktos ieu ari anu boga pergiwa saha? Cobi mah. Naonana? Kaula bade tumaros dina banget ieu hakna pergiwa saha? Anu boga pergiwa anu nyekal pergiwa saha? Ya au Mandrakomara. Pun anak Mandrakomara cadanganana. Jadi nu boga pergiwa teh au Mandrakomara. Kaula wa Mandrakomara nu boga pergiwa leres. Ayeuna leres. Raden nu boga pergiwa pun anak Mandrakomara. Wadek nanya ka Mandrakomara kasih, naon sababna putri dek dikawin ku anjeun disumputkeun ku anjeun? Naon ieu teh wa teh? Kumaha ieu akang teh? Naon aya angger? Kaula nanyakeun dina danget ayeuna nu nyekal pergiwa saha? Nya Mandrakomara, naha putri awewe dek dikawin ayeuna ku Mandrakomara karo dicokot ayeuna. Nah naon eta? Di kamanakeun Mandrakomara? Duka wa kapan anjeun anu boga? Oh, lares. Kahartos. Anu boga pergiwa teh bapakna Arjuna. Arjuna anu boga pergiwa teh sabab hakna teh bapana. Raya Arjuna. Yai Arjuna. Punten bade tumaros. Rayi leres miboga pergiwa ayeuna leres. Pergiwa anak kaula hak kaula. Naon margina putra dek dititah ku Raden Mandrakomara disumputkeun ku anjeun. Teu doa kumaha? Naon aya akal? Cenah rayi nu boga pergiwa ayeuna. Kayak kumaha teh lieur ieu teh. Ah, da tiba-tiba ge Kresna mah licik atuh tiba-tiba oge. Coba Gatotkaca jawab. Goblok. Dina waktu ayeuna anu boga hak pergiwa saha? Bangsat. Naon? Bangsat. Bener. Iya bangsatna gitu. Ulah marah tutuduhanan. Bener jawaban Gatotkaca. Anu boga pergiwa teh waktu ayeuna bangsat lantaran anu malingna teh bangsat. Arjuna bapana Mandrakomara cadangan tangan teh Gatotkaca urut kabogo. Salira sumping ka dieu dek ngawinkeun putra, kari-kari putri teh aya. Sedangkeun nu nyekal putri teh bangsat. Tah teh wajib diusahakeun. Jeung tibatan Gatotkaca dituduh maling teu matak naon cenah usaha atuh. Gatotkaca narima kana tuduhan yen anjeun disebut maling? Henteu wa. Henteu. Sanggup Gatotkaca ngusahakeun pikeun nyokot pergiwa jeung newak bangsatna? Sanggup. Dangukeun paman. Eta sanggupeun. Nya mah burung sanggup atuh si ieu nu bogo, si ieu nu nyokot, si ieu nu nyumputkeun, naon hesena atuh? Naon hesena? Da moal heseun si eta nu nyokot, si eta nu nyumputkeun. Kayak aing mah geus dek jangan kaributan datang ari atau dikawinkeun budak. Lamun Gatotkaca tetep dituduh maling ya putri lapor. Kajaba lamun anjeun sakabeh ngaharepkeun Gatotkaca dihukum pati. Tapi lamun ngaharepkeun ngawinkeun budak, malah kawinkeunana geus sidik jenisna leungit. Gatotkaca pikeun ngahinarkeun ka ieu tuduhan kapaksa anjeun kudu usaha. Nyangakeun ka salira paman. Ya eta mah kitu sae, hitungan mang minta jaminan. Jaminan naon? Upama Gatotkaca teu hasil dina jero waktu 2 poe. Lengoh teu mawa putri, minta jaminan. Naon jaminan nu kamenta? Eta jaminan anu payus jiwa naon? Sakitu ti mang mah. Upama Gatotkaca dina jero waktu 2 poe teu bisa menakan bangsat, teu bisa menakan perjiwa, balik lengoh
kaulah gantung di Madukara. Cocok ai kitu mah aya jaminan sugema cocok geura usahakeun gatuh dasar upama anjeun teu hasil Kakang Kresna bakal nagulawing dina tihang gantungna teu naon. Tapi sebaliknya di mana Gatot Kaca hasil dina jero waktu 2 poe bangsat benang putri hasil kaulah salamet paman Drona gentosna nu kedah digantung. Untuk dari dekat gantung maneh emang datang ka dieu teh deuk ngawinkeun incu mah dari dekat gantung maneh mah atuh naha nyentengkeun kana jiwa batur. Coba Kang Kaca sanggup newak bangsat sanggup sabaraha poe sakumaha ditangtoskeun kudu hasilna jero waktu 2 poe cing beunang bangsatna cing beunang putina teu hasil balik lengah uak digantung warning datus nikah rampung daud tuntas ngadika namun bade nyuhunkeun rencang kaula saha para pawongan para putra wa Semar bade dibantun los aja warning datus nikah istirahatkeun dina waktu saena bilih bade kajaman mangga leuteun saaya sing tenang sing tetep regenep yen pergiwa bakal kabantun deui bakal katewak sareng bangsatna tenang lebih ka janten huru-hara naon-naon jadi Pak istirahat euy asal lieur pisan boa ieu teh racun residrona lamun kieu ieu teh kumaha mang entong kumaha nu maok si eta nu bogoh si eta nu neangan si eta naon hesena nu nyumputkeun si eta kali celemut nyokot da urang dia mah teu da bangsatna dikukut wae atuh Cecek Kresna dengdek topi berasa belah jelema kitu cicah ngomong atuh Arjuna deui jelema sulit ati kitu dicicah ngomong di buku tong sieun yer puter lidah si Gatot nu maling teh si Gatot Kaca teh digantung teu genah penasaran mang tingalikeun puter lidah Kresna Batara Mang Dangyang luhur mana jeung Dangyang aya nyaho diadu jeung Mang aya nyaho ayo urang istirahat tingkas siap Pak Engas ayana gogoda dugi ka kieu anom cing tabah cing sabar sareng cing tawakal cing regreg cing pageuh ulah nguteuan ulah gedag kaanginan anom dituding ongkoh nyeri ongkoh anom nyeri asa abdi nya cilaka dituding kaula pot ya tahu hati cing sabar cing tawakal manusia di alam dunia nyangah 4 perkawis naon hiji musibat kadua akibat katilu ujian 4 papasten cing sabar cing tawakal ulah laasnya kaimanan anjeunna kapenteus kedah milari bangsat Pak sareng putri mangga cing tawakal mangga ieu teh waktu teh ngan ukur 2 poe wa teu hasil wa Kresna digantung ulu nya lamun hasil dorna ngagulawing wa abdi dieuradna oge deuk nyawa jaring aing mah nya di kitu nya sewa sapoe ieu keur ngajaring dorna sing wa dawa teh hiji kolot wa menta pituduh ieu teh putri teh bakal beunang deui moal wa lain hahaha sokanya sekalian ke malam Kamis sabaraha kan bakal kengeng deui kengeng sareng bangsat-bangsatna aduh nyaan wa beheung uak gentosna nuhun wa nuhun aduh wah
Kurang ajar sia murang maring kanu tiis-tiis. Nyuhun Pak. Saha nu malingna wa? Bangsat. Naon? Lain anu malingna saha? Bangsat. Anu mau pergi wa saha? Nu maling, Nya saha? nu butuheun. Urang mana jelemana? Cilemurna jiga nama. Aing ngadukun kitu mah becus aing oga tuh. Nya. Nu bener entong make jeung di mistik-mistik kitu Aya anon kantos maehan buta dina dinten mangkukna. Waduh, kungsi wa. Urang mana? Di ujung Maruta. Hai. Di mana kan? Di ujung Maruta pot. Ye, mangkukna abdi gelut di urang ditu. Papangih di jalan dek ngalamar pergi wa maksa. Eta oge, bener Pak, bener. Nya Pak, mangkukna abdi gelut pan laporan ka Bapak. Heeh, ta eta. Eta nu maofna teh cu. Balad-baladna. Ta urang nagara eta. Ujung Maruta. Laras. Ayo ujung Maruta di mana wa? Petanya kumaha teh Cikaso. Bagaimana ciniti? Ai ujung teh tungtung Maruta teh angin pernah teh ditungtung angin kidul kulon dinya aya nagara siluman. Tah ke dicanakna kainya. Sabara poe kuliah nepi ka itu? Lalampahan saminggu. Kapan teh waktu dengan ukur 2 poe? 2 poe beh ieu teh waktu teh. Saminggu kumaha? Saminggu ka itu, saminggu ka ieu teh acan didamel di ditu 15 dinten jumlah. Ai waktu ngan ukur 2 poe. Tapi ieu bekal ti wa gerak hadekeun teh parangan, hadekeun. 2 nana. Hiji kedah peureum, kadua ulah ngamekan. Rasjik. Tapi kagus cuma rifting deui. Sia milu barengan. Kayak tinya ho. Tuturkeun kumaha karep leungeun si lain. Sok dia. Nyaonana? Kada tah sirah kada. Si lain ulah wawuh jeung urang jin. Lamun si lain pangih jeung bangsa siluman kudu dipanang baladna jig teangan di nagara ujung Maruta. Tunggul. Tunggul. Lain nanya. Nah situ. Hei tunggul teh kieu. Kumeuh. Bau jengkol. Tunggul. Top. Sidi keur abus angin atuh. Nya ditiup bedah. Ini. Uyu. Tati nu kohokna kopea. Beak we. Amin. Sing hasil ya. Di negara ujung Maruta. Prabu Loda Jenggala kasumpingan senapati kuma-kuma. Raka Prabu kakang hasil kakang. Bawa hadir bawa. Maraka polopong nangkong asa maraka pemilik teh macuana delik gunung
aduh meni ami sungit nyawe pergiwa gelis liru widadari buta dek kumahakeun nyai dek dikiwin nyai bakal jadi permaiswari negara nomor sabaraha salopeun Kungsi tulangan jangan longkawang ganengan Tulangan tebabawaan Panombe aku waktu kang pakaian surakat badan sangsara Di pangungsian Gunung Guntur, Gunung Guntur Gunung Guntur, Gunung Guntur Jalanan ke pamungkasan Amit mundur sadaya Bade atosan Wapa jalan kapipul meser kupah di ambonan Wapa jabiri pasan ulang upakan Janeta sedang kadano artos matos sayogi Alah sane sakti dakirang sono Jane sakti kirang sono waktosna parantos dugi Kacikurai kaciki singiraga kajampang deui Baturai ngawitanen singiraga patepang deui Sindangaya parapat Sindangaya parapat enjana alun-alun Billy ayah dak kalepatan Billy ayah kalepatan kapunten anu kasubuh buta pulangkeun kalau teu pulangkeun ya nyai patih akang geus ngagelenceng kari hulu datangna si kuma-kuma nu ngahasilkeun bener ieu teh pergiwa tapi nadamanya teu pergiwa kaula nu dipaling ti hiji taman ti Manukara gelis nyai bakal jadi permaiswari negara Raka Prabu bakal jadi ibu negara Taya picaroge salira nyangakeun kaula nu kaula deuk ngajaga di luar bilih aya anu nyusul ka dieu hasil gawe kaula begini tampi diputi pergi wakaban bakal jadi patih negara gaganti si patih almarhum teka itu aing deuk bobogohan jaga di luar kompakeun kabeh tamtama amin ini pulangkeun buta oh moal nyai pergi wa kawin kalodrat jeung ngala poe Salasa moal beja-beja eta kasasaha kawina poe Salasa direnceng-renceng barang nu ditaler nu dikidul pada datang nyawer ampun pulangkeun buta pulangkeun Kang Gatot Kaca saha Gatot Kaca bisa lakian kaula tulungan tulung
dikawinnya haya wartos abdi kurumuy teh nyebut nage siluman ka abdi raja siluman dek lalajo hiburan raja dek kawin asa aputri kengeng maling pergi wa leres sakumaha kecapun bapak wa Semar wa Bapak Semar teh atuh dukun asli sing tegeskeun dawala lamun nya sidikeun gerowan aing siap siap kumaha aing carana ya sangkan bisa api-api dagang lah gitu meami permen karet no pagi landong puyeng nasro bararade ya meami rambutan dua deui kulan eskadon ya bare ya budeng garam surya bararade kulan nasro no pagi batu asahan dua deui bade ya salang landong puyeng ya kolok konyet ya bacang di jerona anjing edan bade gelo sia hei petugas ti sopan eta jelema dagang ka hareupeun kana contoh aya tempatna dagang tobat ka kuping di dagang aya landong lieur kalau teu bade meser heula itu landong puyeng hei sisi teh antos hei maneh nu dagang teh kumohon bawa jeung nyiruna ka dieu bawa kabeh bawa ka dieu sok dagang teh gede milik teu tulus dihukum ai mang cenah ka dieu tobat oh nya maneh nu dagang teh tumuhun an abdi mah nawiskeun wungkul bae dagangan mah itu dipun bojo gitu aya abdi mah tukang iklan gitu. Bawa ka dieu kalau udah meuli sabaraha modalna jeung nyiruna beuli ditujukeun kana diikat nu dagang bawa ka dieu titip pamajikan kumaha nya gede sorana nuju diajar nyimen teh empok itu dulu mana dagangan man mana ubar cing nyaho kana situasi atuh ubar nyaho sih lah berlaku pisan teh nyaho teori cenah dagangan mah disilain ieu jelema tukang nawarkeun oh semua itu dipun adi sih aya abdi mah tukang nabeuh dog-dog na mana ieu cenah ka dieu tobat eta nu dagang teh mah jumuun tadi dia pulang aspro permen komplit waduh sembada ieu nu dagang mana ubar keur si nyai ieu ieu naon geuning eta mah kosong leungeun ieu kana careham sia ieu sampailah karajaan kurang ajar